Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa afdhalus salati wa atammu taslimi ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'du. Faya ibadallah usikum khususan usi nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Hadirin hadirat, para jamaah sadayana anu kalintang dihormatina, anu kalintang dicintaina, wabil khusus masyarakat di wilayah Sapan, khusus napisan para kasepuhan, para ulama, para ustadz, para muallim, para da'i, para mubalig, para santri, oge jamaah ahli pengawasan, jamaah ahli masjid, anu kalintang dicintaina, oge teu hilap aparatur pemerintahan daerah, anu kalintang dihormatina, khususna pisan sahibul acara Kang Sobirin, ewah keluarga besar anjeunanana, anu kalintang disyukurina ku urang sadayana atas jasa anjeunanana ngawujudkeun ieu acara anu mulia, sehingga jadi barokah kanggo urang sadayana, jadi rahmat kanggo urang sadayana, jadi syafaat kanggo urang sadayana, jadi nikmat kanggo urang sadayana, jadi kemuliaan kanggo urang sadayana, jadi kabagjaan kanggo urang sadayana, jadi kasalametan kanggo urang sadayana, jadi keuntungan kanggo urang sadayana di dunia urang, oge di alam kubur urang, oge di akhirat urang, oge jadi sababiah urang sadayana menang pangampura Allah tina sagala dosa-dosa urang. Jadi sababiah doa-doa urang, cita-cita urang diijabah ku Allah. Sebab dina mangpirang-pirang pidauh Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam didinya Nabi urang sadayana parantos maparinan uninga ka urang sadayana tentang kaistimewaan majelis ilmu, majelis zikir, tentang keistimewaan riungan ngadua berjamaah 40 orang komo langkung. Oke, tentang ngadua ke Allah Ta'ala dina lewat tengah wengi,
dina waktu sahur menjelang bade subuh. Jadinya dieceskeun bahwa di mana-mana kumpul ngariung ngadoa 40 urang, maka pasti doana diijabah ku Allah mau ditolak. Di mana ngadoa dina ngaliwat tengah peuting nepi ka subuh, didinya Allah pasti ngaijabah kana sagala pamenta hambana. Oge di mana ngariung dina majelis ilmu, maka dihampura dosana ku Allah, serta diluhurkeun darajatna ku Allah. Oge dihujanan ku Allah kalawan hujan welas asihna sareng hujan barokahna, serta dicatat ku Allah sebagai hamba Allah anu bagja, anu selamat kabehanana. Oge didoakeun ku para malaikat Allah sadaya malaikat doaya di langit pada ngadoakeun jalma-jalma anu ngalengkahkeun suku kana majelis ilmu, anu hadir dina majelis ilmu. Bahkan dina sapalih riwayat Nabi urang sadayana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dadawuh, "Ghufira lahu qabla an yakhtuwa." Dihampura dosa-dosana memeh ngalengkahkeun sukuna ti imahna ka majelis ilmu. Pan kitu deui jalma anu ngariung dina riungan zikir ka Allah berjamaah. Mang pirang-pirang keterangan anu sumping ti Nabi urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam tentang kauntungan anu luar biasa anu ku Allah Ta'ala dipaparinkeun ka jalma-jalma anu hadir dina majelis ilmu, dina majelis zikir. Maka urang sadayana hamba-hamba Allah, umat Islam, hari-hari urang diantara garapan hirup urang anu matak urang sararea bagja ti dunya nepi ka akhirat, nyaeta hadir dina majelis ilmu, hadir dina majelis zikir. Maka di dieu perlu kacida di tiap kampung aya riungan pangaosan, riungan zikir. Didinya dibacakeun warna-warni kalimat thayyibah. Didinya dibacakeun salawat salam kajungjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Didinya dibacakeun Quran. Jantawis zikir-zikir anu parantos lengkap disusun ku para wali, nyaeta rotib-rotib. Rotib-rotib teh kumpulan zikir-zikirna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lengkap jeung doa-doana. Maka dina hari-hari urang umat Islam kudu aya di dinya.
kumpulan riungan pangaosan, riungan zikir, riungan rotiban, riungan Quran, riungan ilmu. Lamun urang nyeun riungan teh sing eueub, sing lengkap ilmuna aya. Sehingga eta riungan sah disebut majelis ilmu. Dzikirna aya. Kan? Sehingga sah disebut majelis dzikir. Ngadoana aya. Sehingga sah disebut majelis doa. Shalawatna aya. Sehingga sah disebut majelis shalawat. Qur'ana aya. Sehingga sah disebut majelis Qur'an. Oge. Didinya dibacakan sejarah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sangkan urang sadayana semakin berganti hari semakin caket sareng Nabi. Semakin cinta ka Nabi, semakin ngagungkeun ka Nabi, semakin sono ka Nabi. Sehingga dina hirup urang selalu Nabi urang aya di kelopak mata urang. Selalu Nabi urang ngabayang-bayangi ka urang. Sehingga gerak-gerik kehidupan urang urang tiasa ngikuti karena jejak langkahna Nabi urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dimana jalma anu iman ka Allah, nu iman ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atina geus bisa eling ka Allah. Dina sariring dumadina. Oge atina geus bisa eling ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam dina gerak-gerikna, maka didinya hirupna eta jalma bakal dihujanan ku Allah, berangna petingna ku rahmat Allah, ku barokah, ku ridho Allah, ku pangampura Allah. Atina bakal pinuh ku cahaya, diagungkan, dimuliakan ku Allah, oge dimuliakan ku sadaya malaikat. Para malaikat Allah lungsur ti langit ke alam dunia ngahidmah ka eta jalma anu seperti kitu. Para malaikat Allah ngaduakeun jalma anu seperti kitu. Mangmentakeun rahmat sareng mangmentakeun pangampura ka Allah Ta'ala keur jalma anu seperti kitu. Di mana ieu jalma maut? Maka para malaikat Allah
ngahikmah di alam kuburna. Di mana ieu jalma hudang ti kubur, maka malaikat Allah nyambut begitu hudang ti alam barzakh ngahidmah tuluy ka ieu jalma. Doa ieu jalma seperti kieu diijabah ku Allah. Permohonanana nu aya dina atina najan teu ngangkatkeun leungeuna najan teu ngucapkeun ku letahna, Allah maha nguping kana doana. Diijabah ku Allah. Perkara anu mustahil ceuk kamampuhan jelema keur jalma anu saperti kitu, anu atina geus nganteng ka Allah sareng ka Rasulna, maka hal anu mustahil jadi hal anu biasa. Maka di dieu urang sadayana kudu tuluy dilatih dina sapopoe urang. Dilatih zikir, dilatih eling ati ka Allah. Dilatih eling ati urang ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dilatih ati urang ku nafakuran keagungan Allah, nafakuran kakawasaan Allah, nafakuran kersana Allah, nafakuran kabageuran Allah, welas asihna Allah, pitulung Allah, pituduh Allah. Ditafakuran, dilenyepan, dirarasakeun ku ati. Unggal poe, unggal peutih. Sehingga ati beki dieu beki nyaho ka Allah. Ati beki dia beki regreg, ati beki dia beki sonok ka Allah, ati beki dia beki rumasa, beki isin ku Allah Ta'ala. Karena berang jengputi disubuk ku hujan ni'mat, sementara ati urang sok mineng mau pohokin kanu maparinan ni'mat, mau pohokin karena kabageran Allah. Beki dia beki risi beki sieun ku benu Allah, karena Allah teureun ngahujankeun ni'matna sementara urang sok ngalalaworakeun karena parentahanan, sok ngalalaworakeun karena laranganana. Pon kitu deui. Di mana ati urang nganteng ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, maka elingna ati ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta jadi kunci, jadi pembuka lawang pikeun asukna ati urang kana wilayah welas asihna Allah, wilayah cintana Allah, wilayah ridona Allah, wilayah pangampura Allah, wilayah pitulung Allah. Nu janten pamuka lawang adalah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, disebut Al-Fatih lima ughliq. Nabi urang teh anu mukakeun sakabeh perkara anu terkunci.
Naon bae perkara nu terkunci pikeun jalma nu atina selalu eling nganteng ngagungkeun micinta mikasono ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, maka kabeh kuncina sing jelepret jadi terbuka. Hartina eueuh nu terkunci keur jalma anu saperti kitu. Ngan ieu kudu dilatih ku urang. Urang sing mineng nganyahokeun karena keagungan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nganyahokeun karena akhlak talajakna Kangjeng Nabi Muhammad. Nganyahokeun karena perjuanganana Kangjeng Nabi Muhammad. Nganyahokeun karena dawuh-dawuhna Kangjeng Nabi Muhammad. Parentahan-parentahanana Kangjeng Nabi Muhammad. Larangan-laranganana Kangjeng Nabi Muhammad. Nganyahokeun karena kaistimewaanana Kangjeng Nabi Muhammad. Nganyahokeun karena kaunggulan-kaunggulanana Kangjeng Nabi Muhammad. Nganyahokeun karena kasampurnaanana Kangjeng Nabi Muhammad. Nganyahokeun karena sifat-sifat terpujina Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nganyahokeun karena welas asihna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam sareng kasayanana, kabageuranana ka urang nu jadi umatna khususna, bahkan kasayanana kasadaya ciptaan Allah. Walas asihna kasadaya ciptaan Allah. Urang sing mineng. Geus kitu biwir urang sing mineng muji-muji Kangjeng Nabi Muhammad. Biwir urang sing mineng maca salawat salam ka Kangjeng Nabi Muhammad. Tak iya garapan urang. Iya kudu dilatih ku urang ungal poe, ungal peting. Dilatih. Urang kudu boga guru anu ngalatih urang. Ngalatih alam ati, ngalatih kalakuan jasad, ngalatih ucapan letah. Ngalatih akhlak urang. Ini disebut tarbiyah. Lain ukur masihan nasehat wungkul ka urang. Lain ukur ngajarkeun kaelmuan wungkul ka urang. Tapi narbiyah ka urang. Beda. Ayat taklim, ayat tarbiyah. Ayat tarbiyah mah langsung praktek. Dibawa kunu jadi guru. Dicontohan kunu jadi guru. Sehingga orang bisa gancang terlatih di mana aya contoh. Di mana orangna langsung dibawa praktek. Ya bakal gancang perubahanana. Beda jeung ukur ngadengekeun kaelmuan wungkul. Aing ngadengekeun ceramah wungkul mah harti mah harti. Ya kan? Ngan dina praktekna oseh-osehan. Oseh-osehan, sabab urang lumpuh. Ati urangna lumpuh. Rek ngahadep ka Allah teu bisa, oseh-osehan. Dibawa eling ka Rasul teu bisa. Sabab lumpuh ati urang. Di dieu kudu aya anu ngakon. Ati urangna lolong keneh.
mesing dibejaan oge danu lolong kan. Urang lolong dibejaan kan. Gen di daerah anu aya nu bageur tukang barang bere ka sahabae hayang teu pamerena ceuk urang hayang. Kudu maneh kudu buru-buru ka ditu geura init ka ditu ngahadep ka ditu. Ka hayang maneh dibere kabeh. Hayang naon wae. Tapi urang na lolong. Dek bisa init. Moal. Teu bisa urang teu bisa init. Kudu aya anu nuntun. Nu lolong mah kudu aya anu nuntun. Mun urang rengkod kudu aya anu ngakod. Ati urangna pire keneh. Teu bisa ngomong ka pangeran teh. Kucumplang kacampling tong boro ka Allah nu Maha Agung. Cacak ngomong jeung papada ge matak nganyerikeun hate batur wae. Ngomong ka pamajikan ge teu bisa bener, ngomong ka salaki teu bisa bener. Ngomong ka anak teu bisa bener, ai hate nyaho kana bener, ai pok diomongkeun. Nah batur teh. Kan? Kalakan nyerian hate ku urang. Hate mah da. Jejeg hate mah kitu. Ai pok kan. Paingan batur lalumpat ti urang. Paingan batur mungadenge ka urang. Paingan batur ngalelewe ka urang. Paingan batur ngajebian ka urang. Nasehate ka pamajikan ge teu payu. Ka salaki teu payu, ka anak teu payu. Ya. Yeah. Jadi boro-boro ngomong ka pangeran nu Maha Agung. Kumaha ngomongna atuh aing urang ka pangeran. Ya yeah. Kan? Cacak ngomong ka papada ge da teu bisa bener teu. Cing sok ngomong komo dibere mik. Eh? Urang ngomong-ngomongna nu bener. Sok dibere mik kayaknya. Komo lamun nu ngadengekeunana ulama. Apan katingali pisan meureun ngacona urang, ya kan? Bodona urang. Dipanyangan teh ngomong kala kebeki katingali ngaberebet. Oh, kabodoan urang teh. Tuh. Urang moal mampu. Batak komo ka pangeran, ati urang teh bakal pire. Kudu kumaha tu aya nu pire, nya kudu aya anu mangomongkeun ka pangeran. Ya? Kudu aya nu mangomongkeun diunyukeun ka Allah. Naon atuh keluhan-keluhan ati urang teh? Naon atuh kan keluhan-keluhan dina hirup urang, kahayang urang, kaembung urang. Boh hirup di dunya, boh engke di alam kubur, boh engke di akhirat. Dipangomongkeun ku jalma anu wawuh jeung pangeran. Ku jalma anu geus deket jeung pangeran. Kan? Ku jalma anu boga elmu pangeran dina atina. Anu geus biasa munajat ka pangeran. Malah komo lamun eta jalma teh geus di kuping carita anana ku pangeran. Geus diijabah pamentana ku pangeran. Wah, bagja lamun urang boga guru siga kitu. Sabab sabodo-bodona urang, sahina-hinana urang, sangaco-ngacona urang, di mana boga guru siga kitu geus salamet. Naon sababna? Da dipangdoakeun ku eta kunu diijabah teh ku pangeran. Dan urang mah teu bisa ngadoana. Eh? Di dieu urang hirup kudu boga guru. Guru teh usahakeun kudu nu sampurna. Dina kaelmuanana, dina amaliahna, dina akhlakna. Jadi contoh keur urang. Sehingga urang teu ngadenge kana ucapan guru oge, reret ningali kana kalakuan guru, akhlak guru, jol jadi elmu keur urang. Urang teh jol jadi soleh.
ngadak-ngadak pet ningali guru nu kitu mah jadi soleh. Tapi perlu na guru nu jadi uswah hasanah. Aya mauidzoh hasanah eta mah ceramah. Aya uswah hasanah eta mah kalakuan anu hade. Ya, gerak-gerik na hade. Timimiti hudang sare nepi ka sare deui teu kan? Estuning pinuh ku akhlak nu mulia, pinuh ku amal anu soleh, biwirna baseuh ku warna-warni kalimat thayyibah. Sehingga urang rek madep ka Allah teh. Urang aya conto ieu. Najan urang lolong, urang dituntun. Najan urang gempor, urang diakot. Najan urang pire, urang dipangomongkeun ka pangeran. Urang mah tinggal amin. Panggedah-genahna. Ngan neangan guru nu kitu panghese-hesena. Di mana geus manggi, geus urang jadi jelema nu panggedah-genahna. Naon atuh kahayang urang teh tinggal amin we. Malah lamun urang boga guru seperti kitu, kadenge ge ku urang ngadoakeun urang da guru nu kitu mah bakal hideung sabab guru anu geus pinuh dadana ku ilmu, guru nu geus bisa ngamalkeun eta ilmu. Di antara kawajiban nu jadi guru nya eta ngadoakeun nu jadi murid. Oge ngadoakeun umat Islam kabehanana. Maka di mana mangi guru seperti kitu, najan urang teu menta didoakeun. Najan teu kadenge ku urang kunyemna ngadoakeun. Maka doa anu jadi guru iraha bae di mana bae dina jero doana pasti bakal ngahadirkeun urang sararea. Pasti bakal ngahadirkeun nu jadi muridna sorangan, kulawargana sorangan, masyarakatna sorangan, bangsana sorangan, bahkan pasti bakal ngadoakeun sakabeh mukminin mukminat, muslimin muslimat. Pan urang masok poho ngadoakeun muslimin muslimat teh mikiran teh urang we wungkul. Teu kan? Malah kapung-kapung kula warga urang ge tara kabawa kana doa. Ingat teh kuring we kitu. Nu menta hayang salamat kuring, nu menta hayang bagja kuring, nu menta hayang dihampura dosa kuring. Hayang diijabah doa kuring, kan? Hese rek inget kanu sejen teh hese. Malah ku sabab ati urang punungan jeung belikan. Punungan jeung belikan teu kaop aya kagorengan dulur kana ati teh napak jol belikan. Jol dikecualikeun we si eta teh kajenting dulur dikecualikeun tina doa Gusti bagjakeun abdi beunghakeun abdi dan si eta mantau. Jol kitu. Hah? Aya tatangga itu kan kurang hade meusan ka urang jol belik ati teh di mana ngadoa ka Gusti teh yang salamat teh yang bagja kan eta inget tatangga nu belik meni ka nyeri hate kan hate aing entong si eta mah dikecualikeun da urang mah punungan jeung belikan bakal loba jelema nu dikecualikeun matak urang mah moal didenge doa ge ku pangeran dasia mah artina nya punungannya belikan. Kapung-kapung urang geus jadi ustad oge masih kene punungan jeung belikan. Geus jadi ustad. Nepi ka palay ngalih lembur ge. Kan naon sababna urang sanada tatangga abdi mah kan. Ah, teu kan. Teu ngadenge gitu kan. Kana ajakan gitu kan. Tenurut tatangga abdi mah malah kalah kagoreng ka abdi pajarkeun teh tatangga abdi teh sigana teh kabeh
kan? Pada ukur hiji dua. Tulis hayang hijrah, hayang ngalih, dek pindah kampung. Merukan mau ainu kitu deui. Ya. Padahal di mana wae berjuang di jalan Allah. Ingat. Tong berharap kabeh jelema cinta ka urang, taat ka urang entong. Boro-boro mah batur. Pamajikan sorangan oge, anak sorangan oge sing inget. Moal sagala papatah urang kabeh ditarima jeung didengekeun. Pangalaman urang we geura sok. Aisa kabeh omongan urang ka pamajikan kabeh sok dikugutara. Heh kitu we, kan. Matak sok dor-dar oge geuningan nya. Pasean karakpok pasean matak sok embung ngomong teh. Da unggal ngomong kala ka pasea unggal ngomong ah kajenting jempe sia-sia aing-aing. Ya kan? Urang ge kan omongan urang pamajikan ku salaki sok didenge kabeh ku salaki tara. Heeh kitu. Omongan urang ka anak sarua kitu. Sarua kitu. Komo kadengen-dengen kitu. Ya pan jelema teh tong boroma ka urang nu loba salahna najan geus jadi ajengan oge okay. Ya urang loba kakuranganna apan cacak-cacak kajungjunan alam jalmi anu sampurna sampurna kasayanana apan geuningan nu ngewa ka nabi teh dulur nu ngewa ka nabi teh tatangga malah nu merangan ka nabi teh tatangga sanes. Nah teh cukup ku kasampurnaan nabi. Dengan teh cukup ku keterpujian nabi, kabageuran nabi. Geuningan sesempurna apapun teu bisa ngajadikeun kabeh ati jelema malah dulur oge, malah tatangga oge jadi cinta karena diri teu bisa. Sakumaha sampurnana geuningan tong boromah ka nabi ka pangeran weh kitu. Ai jelema iman kabeh ka pangeran teu nurut kabeh ka pangeran teu Allah tong boro kafir urang e nu ngaku umat Islam sok nurut kabeh ka pangeran tara kitu. Kapeung-kapeung salah tilalaikeun kapeung-kapeung orat dibuka hareupeun gitu kan paningali nu haram ditinggalikeunana gitu kan kapeung-kapeung bibir ngacempreng nyaritakeun ka gorengan dulur ka gorengan tatangga kapeung-kapeung ka gorengan pamajikan ka gorengan salaki didagangkeun ka tatangga kan aya eta teh dilarang ku Allah sanes dilarang namun urang kitu teh hartina urang teh teu nurut ka Allah ka saha tenurut kasaha ka pangeran urang nu ngadamel urang nu maha suci teh ya nu maha sampurna teh ya tah kitu tah kitu tah rek boga ati anu legowo teu punungan teh hese hese tah ari jalma ulama anu geus bener-bener ngajalankeun kana ilmuna lahirna batina atina teh ieu siga lautan ari urang mah ati teh siga kobak siga cai dina bak siga cai dina ember kan lamun kakeceretan ku najis tetes cai kahampangan gitu kan kapuragan tai berit najis langsung langsung najis najis langsung nah di mana didinya aya kaberatan gitu kan heuh tai we kitu nya kan heuh burag ah letik kan
Murag kana cai nu aya dina jolang eta geuleuh teu. Najis teu. Wani nginum teu. Wani mani ku eta teu. Tah urang mah siga cai dina bak kitu. Di mana kakotoran ku kagorengan batur teh alam ati teh dajol kiruh atuh. Alam ati teh jeung sumpek. Ari ulama-ulama Allah, wali-wali Allah, para nabi Allah, lautan atina. Di mana jalma anu nyeun kagorengan teh eta lautan. 1000 urang anu ngisi. Di mana? Di lautan, teu kan? Matak ngiruhan teu. Unggal poe ngisingna oge. Nu kiih unggal poe, teu kan? Matak ngiruhan teu. Teu kan? Asih ka kitu. Siga kitu. Jadi ati na jalma-jalma anu berilmu, anu ngamalkeun ilmuna, atina teh siga lautan. Mata kagorengan siapapun ada teu napak, teu matak nganajisan. Hay urang mah siga kobak. Tetes saeutik teh jol nganajisan, najis kabeh. Alam ati jol najis kabeh. Alam ati urang jol najis kabeh karena naon? Karena sagewok alam ati teh. Matak pulungan urang mah. Ka Rasul sakumaha ngamusuhan tatangga baraya dulur, malah teh tatangga sorangan dulur sorangan ngajak ngamusuhan kanu sejen ka nabi. Ngajakan kanu sejen merangan ka nabi, ya. Kumaha nabi urang? Punung teh. Belikan te aduan donian te lihat te tapi sugan cew kanu jadi bojo kanu jadi putra nyarioskeun ka gorengan tatangga ka gorengan dulur ka anjeunanana cadu tapi cadu nabi mah tara curhat nu kararitu tara. Nabi mah dadawuhna ka sahawae oge nya. Estuning nasehat, estuning ilmu. Dadawuhna teh kitu. Estuning arahan-arahan, terus we gitu kan. Syakur jalma anu didawuhan ku nabi. Anu bodo jadi pinter. Anu poek alam atina jadi cara. Anu bingung, anu keur susah, jadi leungit ka bingung ka susah. Tuh, ku dadawuh nabi mah kitu. Allah. Ah, hirup urang garapan teh kudu kitu. Teangan ku urang. Guru anu bisa ngabimbing kau. Aina ngabingbing eujeung Amalia teh ngaranna murabbi. Aya muallim, aya murabbi. Ya, ari muallimah nu ngajarkeun kaelmuan, mubalig eta mah nu nyampaikeun, kan? Nasihat-nasihat Allah, nasihat-nasihat Rasul. Nu nyampaikeun, kan? Ajaran Allah, ajaran Rasul, kan? Eta mubalig. Ya. Aya nasih nu nasehatan. Aya deui murabbi. Naon ari murabbi? Murabbi mah ngagemleng jeung prakna. Jadi conto matak panghese-hesena aya. Hah? Anu nepi kana martabat murabbi. Panghese-hesena. Sabab murabbi mah ngagemleng praktek siga indung siga bapa. Indung bapa mah akan jeung praktekna ngadidik ka urang teh leng. Indung bapa mah nu matak dina bahasa Quran oge kama robbayani sumiyun. Ya kan? Robbayani murabbi teh kitu tina robbayu robbi. Ya kan? Naon robba teh mentarbiah. Naon mentarbiah teh eta ngagembleng gitu kan langsung jeung praktekna ka eta tarbiah.
ngawarah ke urang diajar bebersih apan hidung mah langsung praktek. Ya kan? Ngawarah mani ke urang apan hidung bapak mah langsung praktek. Ya kan? Ngawarah masak apan langsung praktek lain ceramah hungkul. Da mah bisa urang sok. Ya? Ngawarah budak, ya kan? Apan langsung bari urang teh ngasuh adik urang. Tah, teh asuh. Sok kayaknya pangku, sok kayaknya manian, sok kayaknya bawa ulin, sok kayaknya huapan, sok kayaknya cecewokan, sok kayaknya dan sebagainya. Urang nu jadi lanceukna, gitu kan? Jol bisa we. Kunaon? Lain ku ceramah. Lain moal bisa ku ceramah mah. Kunaon? Ku tarbiyah. Dan ai tarbiyah mah langsung. Tah guru anu mentarbiyah ya hese. Lamun guru anu tukang ceramah loba. Ya, matak saloba-lobana nu tukang ceramah hese napakna ka umat, hese ngarobah kalakuan umat. Da ukur ceramah beda jeung guru anu murabbi. Ai guru murabbi mah bakal gancang napakna ajaran di umat. Sebab naon jeung praktekna. Kan guru nu kitu mah da ripuh. Ngimaman berjamaah, ngimaman wiridan, ngimaman zikir, ngimaman salawatan. Gitu kan? Jojorowokan, gitu kan? Guru anu mimpina. Di mana murid maca rotibnya guru nu mimpin. Murid maca salawatnya guru memimpin. Murid diajak dikir gitu kan. Lain seksing loba dikir lain. Ya? Tapi guru memimpin dikir. Mengucapkan dikir. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Lain guru ngomong ke murid. Sing loba maca la ilaha illallah. Yuk keterangan. Lain kita ngungkung. Dan yuk ah urang dikir gitu kan, yuk ah urang wiridan, yuk ah urang salat berjamaah, yuk ah terus dibawa, diajak, dicontohan, kan? Taya nu napak mah, nu kitu nu napak, ya? Tadi zaman urang sadayana, naon sababna irobah kalakuan umat, padahal loba penceramah, daiku penceramah mah teu cukup. Ku penceramah mah, kan? Hanya ukur ngerti mana benar mana salah. Kan hese oseh-osehan dek bener teh. Cingku mahai praktek bener. Kan? Hese kudu aya nu ngabimbing, kudu aya nu nuntun. Kan? Mata mun urang boga murid hayang gancang soleh, contohan ku urang. Kudu jadi guru contohan. Yang salat berjamaah wiridan, sok papa tahan wiridan ki contohan wiridan na, itu kan? Contohan solawatna dibawa tului we diasuh, napa kata mah? Di mana urang maot tangke murid urang rajan lain ajengan tetap bakal bisa ngajalankeun ajaran. Ajaran bakal tului hirup di daerah urang, masjid bakal tului makmur. Wiridan, solawatan, dikir, muludan, gitu kan? Naon wae gitu, amaliah-amaliah, gitu kan? Bakal napa? Bakal napa? Nah, ayeuna loba kajadian. Ajengan pupus, leungit ajaran di daerahna. Leungit ajaran. Naon sababna? Sabab, kan? Teu aya tarbiyah, hanya aya ceramah. Daya tarbiyah. Nah, ieu hese na di zaman kiwari. Nah, tarbiyah teh hese. Tarbiyah teh hese, ya tarbiyah. Malah nu disebut tarbiyah-tarbiyah nu di sakola-sakola di universitas-universitas. Nyana kana jurusan tarbiyah-tarbiyah-tarbiyah teh ya. Hese. Ari teknik tarbiyahnya ho. Secara teorinya ho. Praktekna hese. Aya praktekna bisa bahan eueuh. Apan diajar
jurusan tarbiyah teh naon udah ditarbiyahkeun. Gitu kan? Nah bab masak. Kan udah ditarbiyahkeun teh naon? Coba naha bab susuci, bab kebersihan urang ditarbiyahkeun teh. Naha agama sautuhna? Lamun agama sautuhna urang ditarbiyahkeun, maka ieu anu erek mentarbiyah murid nya kudu geus sampurna agamana tina ilmu nepi ka prak amaliyahna akhlakna. Ya? Bahana naon atuh nu rek ditarbiyahkeun teh? Pahami ku urang sadayana. Hayati ku urang sadayana. Lain ukur teknik belajar mengajar. Pan ayeuna mah tarbiyah teh teknik belajar mengajar. Kan? Aya nu rek diajarkeunana naon? Oh, nu rek diajarkeunana ieu teh supaya budak teh, kan? Bisa jadi ahli dikir ke Allah. Ya mereka itu mengajarkan anak. Kudu tuli nyontohan dikir. Kan? Supaya disiplin dina sholat. Ya mereka mengajarkan anak kudu nyontohan disiplin dina sholat. Kan? Paham itu ya? Hah? Eces itu, eces itu. Tau hees. Alhamdulillah. Nah, sakuduna mah anu jadi murabbi teh adalah indung bapa. Ya. Lain ukur mentarbiyah dina bab masak, dina bab bebersih, dina bab mandi, dina bab ekonomi wungkul lain. Tapi indung bapa mentarbiyah nu jadi anak teh dina urusan kumaula ka Allah, ya, dina urusan ibadah ka Allah, dina urusan berakhlak mulia ka Allah, geus kitu dina urusan bergaul jeung sasama makhluk Allah. Kudu ditarbiyah kudu jadi indung bapa. Kumaha cara bergaul jeung nu jadi dulur, kumaha bergaul jeung nu jadi tatangga, gitu kan? Kumaha bergaul jeung papada. Inung bapa anu langsung kudu praktekna. Gitu kan? Ngadidik sinanyaahan. Inung bapa anu kudu prakteknyaahan. Lain inung bapa anu ngawarah korek. Budak geus boga watek bageur, gitu kan? Dina kulkas teh dibawaannya dibagikeun ka teman-temanna. Hai urang nu jadi indung bapana nyarekan ka anak. Hai si ujang. Eta di kebawaan ka mana eta kadaharan? Pasikeun ka teman-teman aya teman-teman ujang, ya. Ha, sia. Tong dipikiran wae ka batur. Tong mikiran batur, urang teh unggul. Jadi nu ngawarah korek saha? Ya. Luar parah saha? Begitu datang ayah ayam, ayah ucing kalantuk, balik dong, kita balik dong sih. Jadi nu ngawarah koret ka sato hewan saha? Nu ngawarah ngewa ka sato hewan saha? Kolotna. Itu ngal ayah ayam, blower, balik dong kesini. Kan? Ngal ayah ucing, blower. Kan? Balik dong kesini. Tuh. Ayah sirem. Ya, kakarak beren 10 atau 100 siki eta sirem. Alah eta sirem. Kade. Mawa semprotan. Disemprot sirem di paeha. Tuh. Nu ngawarah jadi pembunuh saha? Inung bapana. Ya? Coba, ajaran agama teh adalah ajaran rahmat dedeh nyaah jeung ajaran nyeun kahadean ka papada makhluk Allah. Kumaha ieu ngawaran jadi anak sangkan jadi penyayang. Gitu kan? Nu korek ge jadi penyayang. Ya dulurna ka dulurna katingali korek, kadaharan korek, kan?
ya anyang-anyangan koret gitu kan, buru-buru papa tahan ke urang. Gak boleh seperti itu, urang gitu aja harus sayang sama saudara ya. Harus belajar kita memberi ya, apapun yang kita punya kepada sesama, kepada saudara ya. Diwarah urang. Ayah sirim, urang kudu ngawarahnya. Ini bawa ini gula ke sana. Eh, ini serbuk kue ke bawah ke sana. Kasihan ini semut. Ayah uci, ini ada hulu peda. Ya, bawa ke sana. Ini ada tulang ayam, kan? Tulang nawe ukur. Eh, ini kasihan sama kucing. Jadi budaknya pikir nanti, oh kasihan. Kasihan, kasihan. Kita harus sayang sama kucing, harus sayang sama makhluk hidup ciptaan Allah. Kan? Ayah teman-teman, itu kasih itu teman-teman, ada teman-teman dedek itu kasih itu. Ini makan urang anu nitah kan jadi anak. Kan anak urang anu sina ngabagikeun. Ulah ku urang dibagikeun pantarbiah mah kitu. Kudu anak anu ngabagikeun teh bagi teman-temanna, ada kan? Kajenting sasemplek ewang. Kerupuk dibagi opat, kene sih namanya anak gitu. Ya. Tah terbiasa weh, ya. Napa ke dina ati kasih sayang. Napa weh gitu kan kalakuanna teh napa gitu. Di mana boga rezeki teh? Teh geuneuh mun seubeuh sorangan teh hayang mangabagi weh. Gitu kan? Kanu jadi dulur ka tatangga ka baraya, ya. Catet ka urang sadayana. Catet. Boga tangkal jamu di luar sok meuh peuy wae gitu kan dijualan we kabeh dulur tatangga ukur melong we teu pernah ngasaan teu pernah bejana boga tangkal peuteuy kabeh dijual ka pasar dulur teu pernah ngasaan tatangga baraya teu pernah ngasaan padahal ajaran Nabi teh kitu mun urang nyayur oge cenah kudu dilobaan Cina. Heuh kudu dilobaan Cina soteh eta mah ieu bahasa Nabi bahasa naon ngaranna teh? Ah gitu kan. Lain kudu dilobaan Cina tuluy mere Cina wungkul kata tangga mun aya mah lobaan jeung dagingna. Kan? Kan ieu bahasa Nabi hartina mun urang teu boga boga daging ukur sakeupeul gitu kan. Hartina urang kudu ngabagi ka tatangga teu bisa dibagikeun daging sakeupeul pamana cayna lobaan atuh meunang-meunang sayurna atuh cai-caina atuh kitu teh ieu didikan Nabi teh supaya urang teh jadi penyayang ka tatangga supaya urang teh gitu kan bisa nyeun kahadean dina hari-hari urang ka tatangga apan kitu didikan Allah didikan Rasulullah lebih ka cayna ge kudu di lobaan, kan? Ayo orang hantam aja di lobaan Cina, ada dauhan Rasul ku lobaan Cina, anggar aja di dahar ku orang, kan? Malah kapeng-kapeng, kapeng-kapeng, kajenting milih daharan inuman nepi ka basi jeng buruk dina kulkas ketimbang dibikin kata tangan nusansara. Ketimbang dibikin kadulur, padahal mungkin seger keneh ngabagi teh kajen seetik ewang. Eh, dapat turun ke mual ngagorengkeun ka urang dan ningali kaayaan urang, gitu kan? Ya abdi gaduh rezeki yang bolu, rezeki ya, gitu kan? Eh, rek di dahar kurang, sapoyen eta. Terus saya sana siksikan, ya masa sekerut ewang, ya, gitu. Wah tuna di dahar kulkas, terus itu kalau kamu luka, di dahar itu. Ayo geus bulukan dibiceun ku urang teh. Rido keneh dibiceun, ya. Daripada disodakohkeun nu mana lamun ku urang disodakohkeun bakal jadi ganjaran ke urang, jadi penghapus dosa urang, jadi benteng tina musibah, gitu kan? Oge jadi cinta dina ati nu sejen, cinta ka urang. Jadi simpati. Ya. Malah
ya, nu ngewa ka urang oge, mun ku urang mineng dibere, sing inget bakal leungit ngewana teh moal, bakal leungit. Atek mun urang ayeuna hayang jelema resepkeun ka urang, aya tatangga cenah ngewa ka urang kabari, sing mineng mere. Mencair geura. Mencair, gitu kan? Namun urang ngewa ka seseorang, ai mes-mes aya kiriman. Ya teu lumayan mes-mes aya kiriman rek ngewa wae. Nah, dipikir-pikir aya aing mah ngewa wae teu ka maneh aing manehanna. Kayuhan teh mah barang mere teh kitu. Kan? Malah mun urang koreteh eta teh jadi sabab ngewaeunana batur ka urang. Ulah atuh urang numpuk-numpuk harta, kan? Ulah atuh ditumpuk-tumpuk itu lui. Mun urang korete itu batur teh bakal ngewaeun ka urang. Eta cenah si anu tah, gitu kan? Tatangga urang teh eta loba rejekina teh ngan koret. Ya. Koret loh. Korete eta teh sabab ngewakna batur ka urang. Bager jadi sabab cintana batur ka urang. Urangna sing bager. Ulah koret urangna. Ya, sing bager. Ulah kudu dipentaheula. Terutama ku jalma nu butuh tingali tatangga urang cirian, dulur urang cirian anu teu marampuh. Tah, boga rezeki leuwih buru-buru nitah-nitah budak. Itu pasti kenal, pasti kenal, pasti kenal, pasti kenal, gitu. Tau gak ada gondi penta? Entah, kapung-kapung gak jelema hade mah. Ya. Berat rek barang penta teh. Nah jantung buka oge. Ya. Berat rek penta teh gitu. Matak bahasa lagi nginyum, nganyuk bahasa na oge. Sebenarnya mah, lain hayang nganyuk, hayang boga oge gitu kan. Mundi berenya alhamdulillah gitu. Dan berat rek barang penta teh. Tah kitu. Allah. Eces teu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tah kitu tah, ya. PR urang tanya. Ya ka si Akang ieu ya, ka Sohibul Bait. Da teu cukup ku disunatan boga anak teh. Da cukup. Tuh, nulila mah eta. Narbiah nu jadi anak. Kumaya anak teh supaya solehnya kudu dicontohan ku bapa anak ku hidung. Ika anak ku prakobrak, sing rajin sholat. Ya. Ayo nung bapa anak gitu kan. Kedua, ngalalaikan salat. Sing rajin ngawas Qur'an ya. Ngawas Qur'an. Kayak orang pasantren itu ditahfidz. Ah, hidung bapa anak getara maca Qur'an lagi. Ya. Budak rak sila tahfidz. Ayo nung bapa anak. Antem ningalian film kieu ngoprek HP weh deuh bapana nya anak ge malila eta kan asupkeun kana tahfidz balik ningali nu bapana kitu nya hayang HP sarua ha ai tuntungna teh antem jadi keluarga HP lain keluarga Quran jadi keluarga HP weh keluarga nonton gitu kan gitu pancokolot nu uyah tara TS tah kitu geuning apal. Uya tara TS kalukun kitu. Artinya ieu kalakuan-kalakuan nu goreng, gitu kan? Asok murang ka handap, bahasa istilahna teh uya tara TS kaluhurnya ka handap TS-na teh. Ieu simbol kagorengan. Lamun kahadean ge sarua, bakal napa ka anak urang kahadean urang? Ceuk basa Sunda mah teng manuk teng anak merak. Kok kuncungan gitu kan. Da inung bapana getol ka masjid, getol ngaji maca Quran, ari pek teh anakna teh getol we ibadahna teh atuh da teng manuk teng eta mah kitu. Da eta simbol kahadean, kahadean ge sok turun kana jadi anak. Jadi lamun anak hayang soleh nya ngeunteung heula we urang na, urang inung bapa soleh lai. Boleh ya anak hayang sika kanjeng Nabi Muhammad yang urangnya sika Fir'aun. Ah, soka mana wae ciri-ciri. Ya kan? Nah, gitu, Jang. Eces, Jang. Geus, eces, geus. Bapak Buya ayah jadwal hiji deui. Ya, insya Allah. Mudah-mudahan.
kalimat ieu manfaat. Amin. Ya, keur nu ngomongna, keur nu ngupingkeunna, sing palanya unggul. Rohani salamet kabeh bagja kabeh. Atuh ieu putra anak sahibul bait, muga-muga sing jadi hamba Allah nu saleh. Sing jadi pamimpin dina ketakwaan, ya. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim wa ba'd wa sahaba wa qarabu wa tabi'in wa tabi'in wa bihsan wa alamin. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazida ya rabbana laka alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li'azim sultanik subhanaka la nusir lana na'rika anta ma ta'rika ala nafsi falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha raditu wa lakal hamdu ba'da ridha. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunajina bihamdi jami'il ahwal wal afat untuk diri Nabi Hajjami al-Hajjat untuk tahiru Nabi Hajjami jami'i sayyat untuk Allah Nabi Hajjami al-Hajjat untuk diri Nabi Hajjami al-Hajjat untuk diri Nabi Hajjami al-Hajjat وعلى علي وصحبه وسلم اللهم اغفر لهم وارحمهم بنا كبيرا ظاهرا وخافيا تقر بالعين وجل بالرين ويقضى به الدين وتصلح به الامور وتركع به الشرور ونكون به من المقربين ونرزق به كما يقين بجاه سيدنا الاولين والاخرين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. قبور قبور قبور. سوير بي. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.